Sakieu ge kesuyuran, boga babaturan, loba pengertian, terkudu lobaan, terjadi pikiran atau susah babarengan. Sakieu ge kesuyuran, boga babaturan, loba pengertian, terkudu lobaan, terjadi pikiran atau susah babarengan. Sakieu ge geus uyuhan ka dieu ka ditu. Heeh, Ceng, juga. Oh, Sat, juga. Yuk nyari deh. Bogoh tanah ini dia aku. Macam-macam kai. Nyaho orang ini boga bermacam-macam elemen. Tanah, air, api, udara. Macam. Sound dari sisi ya. Oh, ma. Ai. Ai wa man kepuk bae. Ai wa, buat batu rungkat wa. Ngomong naon sih trio? Gebak-gebuk rungkat. Ini rungkat wa. Ngomong naon, Ceng? Nerima wandiran jahat, kejam, sadis, tegur peri kemanusiaan Dan beri keadilan. Jatuh dia gak mau ceng. Cep udah ya. Cepnya tong, jaga Kak Mak ya. Kita bisa nganja. Makanya wah udah main sahabat-sahabat baik banget ceng. Oh, maaf buat sengaja. Emang di kamar si Ceng saat ini wa, Ceng mau kencing dari pohon yang ada di belakangnya. Gua nyanda. Ceng setengah abad ya neangan tak panggil-panggil. Wah. Aisyah kulilir teuing atuh Ceng. Tuh bae itu tuh nu loba tangkalan mah. Atuh wah nun ya. Ayo wa. Ayo mangga jeung lemon, buah-buahan kadinya. Baik. Tetangkalan wae tukang. Iho, tetangkalan makan tukang nah. Sateng. Liur kieu ya. Hah, gara-gara wah. Liur anjir. Ceng, awas juga, Ceng. Ayo, Ceng. Ya. Udah tua juga masih ngompol. Bilangin mau Ceng lu. Pak, Ceng, tungguin, Ceng. Ayo Cep. Ayo, Doi. Tuh, jalan nu aing mah luhur. Tuh, ini cepet keren warna biru. Nu aing tuh luhur sama aduh aing. Cep, adukeun. Ya, Nah, cepet banget Cep. Udah Cep. Kemana jelema? Lah, eta si Niran. Molor bae. Niran. Molor bae sia. Lain barang gawe. Ran. Tanah, air, api, udara. Kunaon tuh jelema? Woi Ran. Lir.
Kagetan bae sia. Aing keur ngimpi ngeunah-ngeunah ge. Sia kunaon? Tuh kunaon lir. Paruyang kosna ieu. Molor bae sia maran. Atuh itu duh manir teu kumaha deui atuh. Mang tos ronda sia keur peuting. Nyao ah. Tuh, sia mah kitu sih diajak ngobrol na. Kunaon tah nir? Ngeselkeun. Ulah nir. Tasaka naon sia kuahna mah dikabeget aing kabeh. Cep layangan kemana nya? Yo tuduing dipeber kemana gua meureun. Wah tuh. Aduh aing mah teu seneng pokona ieu mah aing. Bedeng aing kuat kieu ieu aing. Sial jasa ieu niran nya. Ih, tuh. Hayu sampeurkeun deui. Mun itu nya na. Hayu sampeurkeun. Assalamualaikum wah. Waalaikumsalam. Wah kager. Alhamdulillah ya coba kieu doa ku teh kuwa. Awang geus ulah marah-marah bae istirahat. Nyawa, nyeri pantas sirah. Sah. Sirah di mana? Beteng. Bener-bener ya budak sia ha? Geus wa deui. Oh, maaf. Maaf Iwaha. Acep deuk nanya. Sebenarnya naon eta sirah pakai daun? Sirah pakai daun. Beteng pakai daun babakoan. Nyaon teh dak? Niran. Nyaon teh kan niran? Oh, waniran wa. What? Ada apa dengan dia dan kenapa? Hah? Ih, boga aing eta mah, hah mah. Iya, aing jadi ceritanya ya gelut jeung nyana, jeung niran. Beteng aing ditendang ku nyana. Oh, kamari mah acepnya lho. Woi, jangan nanti kamari, pan ngomong tadi lanjutkan. Ente wa, ente tadi nyelam manuk pakai soplen. Bener-bener. Ih, Minca tuh. Minca. Ih, Hana tuh. Bener-bener. Hana. Udah kemana Minca? Udah keluar awi. Bener. Pan dek keluar awi. Pan biasana ngusap. Bener. Eta nyaho, pakai nanya deui. Sugan dek ngajala. Bener. Ngaloco. Hana ti mana bae? Di tadi. Bener. Sakitu mah edan meureun. Hana, hayu ilu mal. Kemana, Cek? Ngaduk semen atau ngusap, Hana? Ih, bener. Hayu. Aduh, Cep. Untung sekretari teu kaceplosan ngomong ka Uaha tentang masalah palatok. Satu lagian sih, Duy. Ulah nyebut pelatok sembarangan mangkana. Depan ente nyaho eta palatok pembatas lahan antara Uaha jeung Waniran. Ih, Karakakan daging sop orai sembarangan. Bagus sama nih. Hejo kabeget aing. untung ente tanya Wan, Cep, aing mindahin palatok. Woi, cocorok. Woi, cocorok. Oh jadi siap amalatna. Sengaja wa. Pakai bawaan kang jeung kuaha. Sengaja. Terus sengaja ulah nyorot sia. Oh, maaf. Euy, ulah. Mantap budak leutik. Teu ngateng mah. Maaf. Sebenarnya enak sih, Ran. Eta kamari palatok, orang kunyana main pindahkeun bae sampai gelut jeung kuaha. Emang heuh deui. Oh, wa. Tapi kan teu sengaja, wa. Ari tengah cacing. Emang siap amalatna. Maaf atuh. Tuh, Ran, nyana kita sengaja, Pan. Allah, Budak berarti leutik. mah, ulah. Denge eta. Deui, kan itu deui, lobang deui. Wah, Naon sia? sirah tak kompal. Tuh kaner, tuh. Geus. Arang budak leutik sia. Pasun gue ditikaskeun ngomong kapang. Ayo nek matu deui. Mak. Mak kan naon? Mak kedandanan. Kondangan. Mak, ka mana geus gelis amat sih? Dek undangan, Mak, kakak demangan. Ilah, meni gelis amat sih, Mak. Rek papanggih sasi emang. Ih, ini kapanggih saha tuh, Neng? Orang mana undangan, cuma dek terus ke Serpong. Ih, kumaha sih, Neng? Oh, undangan. Mak, mau lapar. Kayaknya geus asak, Can. Aih, mangnya juga encan, Neng, atuh kaburitan, mangnya jo heula geus geus ari tuh ngejo lah.
Sorangan belajar itu. Ih, kan biasa lagi auceng ngejo. Terus mun keluar hanya nyamperkeun auceng. Iya tuh, ayo emang ngejohan mah kaburitan meureun neng undanganna. Ih, geus dirokan itu aucingna di luar tuh. Datang ngejo gitu. Atuh. Anak lempang. Auceng. Udah ngejo kumaha? Pernah uceng sih, mumun batu. Ih, auceng mah mumun naheur cai ge tutu ngapalagi ngejo. Emang mumun lapar. Heeh, auceng. Kunjung beto ayo. Padar bui di situ. Yuk. Ya, auceng. Udah atuh kene tekan di heula. Nah, ayo. Aduh, segala tamikan cantong daing lah. Kira-kira wah ingatan kan hentenya masalah bonteng. Bismillah bae lah. Auceng, kalau di mana ih? Mumun lapar yeuh. Itu di mana kek? Nungguin atuh gede. Auceng, itu Mas Satrio. Ih, tuh Mas Saat. Woi, Mas Saat. Tangguan. Kenapa, Ceng? Ngomong naon sih anjeunna? Teuing auceng itu nya. Sini ke mana, Saat? Ini, Ceng, mau ngantar nasi ke Pak Demanir. Oh, ya udah tuh bareng. Ceng juga mau ke ditu. Ayo ke ditu. Ayo. Ya tuh. Siamaran ran, ka budak leutik ge kudu ku adat-adatan bae. Ah, pokoknya main teu ngarti, teu kacocodot, kapanggih dipites-piteskeun goeng. Ulah gitu atuh siaran ran. Sia mah geus kolot setruk ge sia. Cepat deh di buku paniran. Ceng, samperin yuk. Ayo. Deh, aku mau ngomong Pak De mah di sini goreng. Oh iya, poho Pak Dele. Tadi Pak De lewat lihat waniran lagi tiduran. Ya udah Pak De kesini aja. Oh, tuh Pak De. Kono mah teu ngarti yang teu kacocodot. Kudu beunang goeng ka budak. Ayo aku naon? Cager, Wak. Henteu tong. Itu biasa tadi cocodot, ini masalah di bae. Aduh nyawa. Oh, salah dia tuh cocodot. Budak bengal. Ay, ngomong jasanya nama. Atuh Bang, geus. Mucan kuliah nya. Oh, tong kahadenya ulah ulin jeung aduh ya. Oh, Wak. Ayo, Man. Yuk. Udah deh, aku mau ikut main sama Uceng ya. Yuk. Mana nih? Tapi mainnya jangan bandel ya. Ya, Pak De. Nanti kamu digegel waniran. Gue lah, lir emang aing Dracula. Gak kegel. Wah, beteng aing ya. Besager ya. Masih aya ilmu ti guru aing meureun ya, ha? Pak. Halo, na yo. Dek nang ka dia? Yo, keris. Coba tomo kamari. Wah, sia ka mana, Mang? Atuh teh nyawa, emang di kantongan ku tomo. Orang sia ngomong lagi tuh amat ya. Tuh, Aing teh ke halusan. ampun. Sia sia ku aing, ha? Ada. Macam-macam sia ka aing, ha? Sia. Wah, nona. Halo, subscribe YouTube channelnya Official Temulawak. Jangan lupa nanti ditonton, di komen, di like, terus di subscribe. Pokoknya sukses terus buat Official Temulawak. Aduh, Cep. Untungnya ke tadi ke Tuh kan Ran, enak kita sengaja. Allah, tak budak leutik. Dengeng. Duduk aing teh. Auceng, kita ngejo kumaha?
hau ceng mah mau nah saya ge buat tutu. Atuh iya. Hau ceng di mana ih? Pandek Nur Awi. Action. Oh bener nggak lucu. Hala di mana bay? Oh bener. Ayo aku naon? Cager wa. Gimana sih tadi? Betul di mana? Betul sih. Silat di mana? Oh, waniran wa. Unawat. Salah.